Aduh. Itu si mah goblok kalakuan teh robah-robah. Aduh eta si goblok dek ka mana cenah nya burit-burit ngagubuk beso juga dek ka kebon aing. Aduh, limus euy dipika ngahiliwir kieu sarengit. Nu asak kitu. Kasengit kieu. Ah, mah ka dieu meureun si Edi mah meureunnan. Jiga mah ngala aing ah. Aku burit kieu mantok ka dieu mah. Wah berat euy gantarna ge euy. Aduh nih euy. Nah euy. Murah gigi euy ya. Ah. Menang euy. Ah, menang euy. Tuh. Ah. Terus ah. Mojo sakieu ge lah. Juga ngopi di situ tuh. Sareungit euy. Ah, ya hiji ya. Dua ningan. Wah, aman aya di dieu we ye. Mau aing ge peso mah lah. Nah, tuh. Nah, jika ngopi di dieu lah. Tuh. Keur meujeuhna euy duh. Tuh. Aduh. Ya mantap ya. Meujeuhna kieu ya. Suruh ku aing ah. Suruh ku aing sok baraksak sia eta mah. Euy. Enak ieu euy amis nya ge bodas ke rupana. Aduh. Amis kieu ah imut teh. Aduh, itu si mah goblok kalakuan teh robah-robah. Naon sia teh? Goblok sia teh. Naon itu? Lain mieulaan aing eta. Hayang sia. Eh hayang-hayang. Amis euy. Nu aing sia teh limusna. Heuh, hayang gitu. Meuli-meuli atuh goblok sia teh. Ulah atuh minta we geus saat saeutik mah tuh. Teh sia mau baraksak wae goblok ka kebon batur teh sia teh. Nah, ning amis limusna mah euy. Minta naon ka aing da kaliwatan goblok teh goblok aing teh. Lah kali ieu berjalan dah. Kan goblok limusna ku aing dah gubuk dah. Nah, itu tuh. Dah. Sia teh. Eh, majikan urang atuh. Marek dibeli. Oh, beli-beli atuh ka aing bare kopi atuh. Tah, mun kitu mah goblok fokus sia teh. Tah atuh gubuk sia kitu mah. Oh, kalau bare kopi. Oh, naon atuh? Tuh, naon ka ditu? Oh, naon sok sia teh heula. Urang kopi kan di goblok sia. Teh heula sia. Kabur teh naon sia teh. Tong di dieu teh dah dibuang aing atuh. Ka ditu goblok. Kita ada waktu goblok kita bendera geus teuing. Ah, sia mah sok kabur goblok, sok buru kopi heula sia kabur teh. kabur gitu. Sia ngopi lah. Oh, sok sok buru lah. Tadi goblok sia ngopi teh. Kabur sia. Goblok teh. Jora rudet. Wah, tadi goblok sepengaruh Anu kopi ini sia teh. Oke aja ya, masalah kopi na sia teh. Kenapa di goblok tuh di situ? Sia acan meuli kopi. Wah, nya acan atuh sok kan apa di goblok tuh. Aing nu di dieu sia teh. Wah, meuli kos keburonan wae. Wah, nya heuh sia teh. Buronan goblok atuh limus aing di painana sia. Goblok sia teh. Waduh lah saking ieu kopina mah. Aku teh benteteun. Kumaha rasa si goblok teh meuli kopi ge meuni lila cenah. Aing geus kesel ieu ngadogoan. Bukan goblok sia leumpangna. Goblok sia teh. Keolah tuh goblok udah kudu leumpang sia teh. Ah meuni lila. Oh, udah jauh meulina atuh sia teh. Wajah teh sakieu. Ah, itu atuh goblok. Kopi teh. Itu mah loba sakitu mah sia teh mahir. Utah-utah juga nya. Heeh. Oh, kopi. Kop eta limus bawa ku maneh kabeh ya ya kopi kitu mah aing mah ridho sia teh. Oh, tidak jago majikan we karunya keur nyiram. Sok sok atuh keceblek wae jokot termos ka ditu tuh. Lain cunda kopi anu banyak di situ sih. Lah sok wae jokot termos ka ditu atuh mah lumpat aing oge. Wah, ini jokot termos belum sih. Ah, jok we. Ah, mending mantog gua, mantog gua aing ah. Tah, kalem we, pi masalah termos mah. Aduh, kemana si goblok teh mantogna? Pi, pi, ya termosnya goblok. Kemana sih orang gadah teh mantogna nya? Goblok sih kan. Ayo geus kaebol deui we kieu mah ya carana ye. Pi, pi. Aduh, gobloknya kemana jorna? Mantog juga na ieu mah nipu gua ka aing meureun. Gobloknya teh. Aduh, siaran jadah. Kaduhung aing nyokot termos gitu we, barang minta heula kopi nu kira-kira ada kieu mah. Goblok teh ah. Haram jadah si goblok teh. Rasakeun sia goblok yang ka dieu deui sia. Haram jadah si sia teh.